Tampiling bagong mudah ada. Kumaci. Tampiling sekali cekuk. Pae. Untuk akan lulumpat. Aduh, luar biasa jangan urang lah. Ngahibur ya raja ke urang sana raja noh resepi. Akang mah tibu budak itu jadilah raja gelut. Resep. Karena tiju ke mana-mana. Aduh, udah ke ngaji ke jago silat, Pak Lumajar. Ah, jago silat. Gagak lumayung gajah putih jadi apak sih lo gitu. Dah, enak. Demi Allah Kang Haji mah. Percaya. Jelema ngerontong kari cokot teh punukna di dieu di alana ku Kang Haji mah tah. Allah. Rat. Teh. Ya. Itu lalajuanan. Ayo. Luar biasa jago saya marah lah. Wah, oi. Cek pecakan. Hidup Kang Haji ya. Hidup Jago. Walah. Cing, ya kumai teh. Ngahalangan. Ngahalangan batur pasti di batas lagi beradinya. Punten Kang Haji ya, damang. Saya. Saya namanya teh, kuring Kang Haji Kohar. Oh, Haji. Nah, lah, punten ya. Iya, ya, ngiring di dia ya. Aduh, hebat dong itu aja. Cik. Oh, ini teh. Merongkain pada jeng seri tengah nah, aing. Naon, Bon. Dumaya aing butak. Kaisinan. Ulah, bisa jadi pas ya. Ulah, baik, gitu-gitu, baik. Pas lami, Kang Haji, nonton. Wah, lami ya. Dikawit, Kang Haji, wah. Turiren unga dinten. Turiren ya. Bisa minggu ada di video. Alhamdulillah. Neme mulih kamari Haji teh. Wes, heubeul Kang wa. Kang Haji mah taun hareup ke maju ka itu deui. Ka mana ka Jakarta. Ka Haji naon teh. Ka Haji Sarin. Nuhun Kang Haji ah. Tahun sabaraha ka Mekah teh? Aya 5 tahun ka pengger mun hiji. Oh, 5 tahun ka pengger atuh teu acan eta pangintenya. Keur musim panas Kang Haji mah ditu. Gitu ulah demi Allah jeung. Musim panas di urang mah panas dengan ukur nepi ka 32 derajat Celcius, tapi di Arab mah jang di mana geus musim panas masyaallah. Wah. 45 derajat Celcius. Walah. Gitu Kang Haji. Wah, demi Allah jeung. Tapi ngeunah na musim panas di Arab mah jang ngeunah teh. Nah, nok teh teu kudu digoreng. Dituna we na keusik. Asak, sanes asak jang kajejek onta demi Allah. Sikat geura. Baik kan geura jang kajejek sikat geura. Panjolan teh katipu si Akang. Tukang nipu katipu. Kayak Bandungan teh Kang. Lauk asin yang teu kudu dibeuleum ditu mah tuna we na luhur batu asa ku ucing ya. Kira ku aing kudu ngamuk di dieu. Bakara ka gegodeg ka jalma ieu. Halo. Di mana-mana ge aya we. Jang ya. Muriogi korma ngora di akang aya. Demi Allah Kang Haji mah bere geuri di dieu. Korma ngora ya. Nya ngora kene, ngora kene. Ah demi Allah ya. Kira-kira tadi ya. Anu leras. Wah demi Allah ya. 5 kali sebetik demi Allah. Haji nepi ka kieu. Haji. Lain nepi ka kitu. Aya di Akang, aya di Akang. Di Akang aya kene. Gitu, oh periogi cuma reji. Ngan di itu mau korma ngora, di akam ngarana genti, jambe ngora. Ngaji, assalamualaikum ah. Ada ulak isin kan ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mang Haji, damang. Mang Haji. Alhamdulillah. Ayah dina magdira Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakat Mang Haji. Mun lekoh kitu Mang Haji. Ah, tetang teh ngadinta di pesantren. Mudah-mudahan Mang Haji panjang yuswa insyaallah. Tapi kalekoh kitu Pak Haji Muhyiddin. Aduh. Saha kakasih teh Mang Haji kohar. Nuhun Mang Haji, nuhun Mang Haji. Aduh, nuhun Mang Haji. Nuhun Mang Haji ah. Pun urang meuli cukur Mang Hajinya. Iya teh urusan Mang Haji kuda teh. Wah kader ada kuda. Urusan Mang Haji teh di piwarang ku tuang eyang. Kalau kena tuang eyang nuju anom teh kalau kena pan iya kuda ada teh. Ya. Kemana-mana, kemana-mana teh nganya kuda. Isuk mau dicukur Mang Haji. Mang Haji kuda teh bikang jalu iya teh. Kuda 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 kuda. Iya kuda bikang jalu. Wah jalu ada. Jalu ada Mang Haji mah terang ngukut kuda bikang. Ah. Rumaos ipis iman Mang Haji. Sakrana kabong roy Mang Haji. Nuhun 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 Mang Haji, nuhun Mang Haji. Komo eta pung ya. Udah geus dilipet. Di mana lingi teh? Ai kawit Mang Haji di Pusaka Ratu. Bungali kacompreng ngeuna teh. Ayeuna teh. Nuhun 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 nuhun. Mun aya lembur dia mah. Eta Mang Haji teh. Waduh, ai lebuah dua teh. Waalaikumsalam Mang Haji, damang. Alhamdulillah. Aya dina magdira Allah Subhanahu wa taala. Lakat Mang Haji. Meni lekoh kitu Mang Haji. Ah, tetang teh saya ngadinta di pesantren. Mudah-mudahan Mang Haji panjang yuswa insyaallah. Tapi kalekoh kitu Pak Haji Muhyiddin. Aduh. Saha kakasih teh Mang Haji kohar. Nuhun Mang Haji, nuhun Mang Haji. Aduh, nuhun Mang Haji. Nuhun Mang Haji ah. Pun urang meuli cukur Mang Hajinya. Iya teh urusan Mang Haji kuda teh. Wah kader ada kuda. Urusan Mang Haji teh di piwarang ku tuang eyang. Kalau kena tuang eyang nuju anom teh kalau kena pan iya kuda ada teh. Ya. Kemana-mana, kemana-mana teh nganya kuda. Isuk mau dicukur Mang Haji. Mang Haji kuda teh bikang jalu iya teh. Kuda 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 kuda. Iya kuda bikang jalu. Wah jalu ada. Jalu ada Mang Haji mah terang ngukut kuda bikang. Ah. Rumaos ipis iman Mang Haji. Sakrana kabong roy Mang Haji. Nuhun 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 Mang Haji, nuhun Mang Haji. Komo eta pung ya. Urang. Udah geus dilipet. Di mana lingi teh? Ai kawit Mang Haji di Pusaka Ratu. Bungali kacompreng ngeuna teh. Ayeuna teh. Nuhun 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 nuhun. Mun aya lembur dia mah. Leres. Eta Mang Haji teh lah. Waduh, ai lebuah dua teh. Kebon buah. Kebon buah. Kang Dahlia. Nuhun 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 Mang Haji, nuhun Mang Haji. Ieu kuda saur Kangjeng Rama teh ku kaula rek dipake. Oh, parantos aya widi. Parantos nuhun nuhun atuh. Nuhun. Jalura ieu teh ulah. Ngaon ngaranna kuda teh? Aya nu nyebut si Jamhur we aya. Aya teteh. Aya si nyebut si Manis we aya. Kitu ulah urusan Mang Haji mah moamis leuwih. Moal. Moamis leuwih. Urusan Mang Haji. Urusan Mang Haji mah ngan omat ieu kuda mah di perjalanan ulah pake jeung bikang. Marung keur beger kuda teh. Ngarti ieu wah ngarti atuh. Geura kenya punten ieu Kaji ieu Kaji si Mang Haji nya. Mangga mangga mah. Hey. Dah. Jamhur. Ya kula. Naon neng molan teh murukan teh eta. Ku urang buah dua mah ieu teh parantos ditawis 20 juta. Waduh. Ya on. Kitu weis marukan. Kange kuda remong. Kuda rengong teh teh. Anu lagu kitu teh geuningan teh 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 Tuh, jangan cuman lagi ngerti kan lagu namanya.
Jurek kenenge urang kana. Geus apaleun kana torompet teh mah nenek. Apaleun kana torompet teh. Manis. Gitu ceuk aja. Wayahna maneh bakal ditunggangan ku Mas Putra Kakasih Bambang Aji Putra. Jajakeun sakumaha eta nana? Omat ulah ngerakeun. Si Aden Panji bade diangge. Ulah ngarudetkeun ulah minta jajan. Parabna naon? Bujuk kumut biasa. Biasa. Kali-kali ku ampas tahu. Ngan sakali-kali mah ku ampas tahu. Sareng ku ongok. Aya eta ge sakali-kali masihan martabak. Nya. Gitu cek Kang Haji. Iya, anu masihan. Tos sangka Kang Haji jag-jag wae nya tos sabaraha tanyus wae teh. 59. Wow. Kang Haji teh. Oh. Tapi pun anak opat. Opat. Laki dua, apa we? Dua. Opat. Kan anak tere. Dua anak tere. Katamah hareup anak tere da indung ngaturkeun. Putra tere 11. Lalu loba anak tere. Iya. Itu jeung Mang Haji ge. Aya tere gereja. Nuhun. Ah, kapungkur mah Mang Haji teh liriwit kencing manis sapagawean teh. Oh, kana samburan. Iya, warukana teh den. Oh, untung aya susu kuda liar. Da eta. Susu kuda liar Sumbawa teh lumayan teh. Lumayan, biasa aya ngadamangkeun. Iya. Kalau darah tinggi, kapungkur kantos marukana 230, woy, hampir ke jengkang. Kantos. Darah tinggi teh ku SMP cageureun teh. SMP. SMP. Sekolah menengah pertama sanes. Naon SMP teh Sari Mengkudu Prima. Wow. Sari Mengkudu. Sari Mengkudu Prima. Eta we di luar. Eta we kulawan. Sang Hudu. Lumayan aja jaga-jaga ke jeje. Asam urat, kencing manis. Darah tinggi. Lumayan. Obat transionil. Nuhun. Saya aya di lemur. Alah. Adena tu geura itu geura munggah ngaji deh lah. Turutan ngaji. Mang Haji mah marukana teh di Mekah teh waduh. Ngan omat ngabartosan ka Mekah mah si Paden. Ulah musim panas. Dingin lah. Sabab panas di urang mah paling luhur 32 derajat Celsius. Paling panas. Tah di Mekah mah upamitos musim panas neuwuk dugi ka 45 derajat. Kitu warah ari ade. Boten wewet. Kaluar ti hotel teh marukana asa ditabrak ku panas teh. Panas. Lempang teu ngangge sendal Cep Aden. Cara roplok tak kulite, kulit suku. Gitu Cep Aden. Gitu ngan aya raosna deui musim panas teh di Mekah teh. Aya raosna kumaha? Nog teu kudu digoreng. Teu kudu beli minyak. Teu kudu digoreng teh, teu kudu digoreng meuli endog teh kantun dituna dina keusik. Uang we ku keusik. Asak, sareng asak ka jejeg. Wah, menang haji. Nah, hur cai den, kari milarian batu we tumpukeun. Tuna we teko teh tah. Usian cai luhur batu. Asak. Sareng asak bae. Panas-panas dari ditu merukana tangga rokok teu kedah mawa bensin. Rokok teh kantun antelkeun kena batu. Hurung potong. Ah si Ade di Bandungan teh kitu. Merukana teh ta kamari aya ustad pagaweana teh nganyawah we jeung nyawah nepi ka puluhun nepi ka hidung atuh. Ustad teh kulit teh kulit teh ceuk Kang Haji teh buru-buru ka Mekah balik teh Mekah mah muap macul wae atuh ripuh. Kuat sampai deui. Warukana teh. Na cenah naon Kang Haji teh syaratna ka Mekah teh. Wah. Syaratna mah tahajud.
sareng sena tahajud teh surat Yasin tilu balikan. Surat Yasin. Deui surat Al-Ikhlas teh 103. Terus jeung surat Tanah. Teu pira sakitu ka Mekah mah. Eta syaratna. Ali aya ka Mekah mah. Jadi moal macul deui uih di teh moal pan sawana dijual wan. Alah, punten deh lah. Mang mah tukang leureuy. Iya. Kekeh Kang Haji, tahun sabaraha ka Mekah teh nya? Insyaallah 3 tahun deui sugan aya ongkos cenah. Sugan teh atos ye, acan. Aja. Karek cita-cita we geus teh. Nah, ieu Mang Haji. Ah, nuhun Mang Haji. Wah, punten deh. Tukang leureuy Mang Haji mah. Matak awet anom ge kitu. Alah. Jadi mau ngerakin ieu teh kuda teh moal cing percanten deh. Bade. Ieu mah urusan kaula. Oh, sumun bade angkat ka mana? Dek nepungan bapa kaula. Dek nepangan Kangjeng Rama. Tupi Tuang Rama teh saha? Panjang lalakona. Oh, Tuang Rama teh panjang. Aya sameter. Lalakona ieu mah dibayar. Sakitu mah ngaji ka rupina wangsu ti ditu ku kaula di. Biasa ngadongeng lah. Perhatoskeun pisan naon rupihanna ka gegelan. Wah, lah ya den teu kitu kitu wae den. Da ieu mah atuh da teu tuang eyang ieu mah kula teh mangga teu kena kitu wae den. Naonan? Tapi lumayan ya kerjaan ya. Antong den tong sok kitu den. Ngisinkeun isin ku anu carekan ku eyang. Lalawara teh ka dia den. Tong sok kitu ah. Lumayan ieu mah sana kalah. Dah kupa Asep tatang oge di pasihan. Di pasihan mah ngaji mah. Di pasihan kubuli. Mun kana teh. Ya ai mulih ti Arab teh mun kana korma 3 kilo teh teh. Korma nabi teh. Ya, korma ngora utamina mah. Ieu lumayan entau sanah. Sanak mah ngaji. Oh, atuh maksa-maksa teh gua deuh luhur beunta pi. Nuhun anu deunah jazakallahu khairan jazakallahu nuhun. Mudah-mudahan selamat di perjalanan. Ya. Aden teh sareng saurna nya.